Innalhamdalillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'firuh Wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina Mayyahdihillah falamudillalah wa mayyudlilhu falahadiyalah Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah ku kersaning nikmati Allah Subhanahu wa taala di sarengan ku turuna rahmat mangrupi hujan kurang tiasa ngariung di padumukan Pak Ajang sakulawargi katuluhun jazakumullah kasiron parantos nangkin linggih urang sadayana. Mudah-mudahan ieu padumukan janten saksi di payungan Allah di akhirat jaga. Sakumaha dauhan Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma idzin tuhaddisu akhbaroha. Bakal datang hiji poe di mana taneuh anu ditinca naon wae benda baik hidup ataupun mati baris nyarita di payungan Allah ngeunaan naon perkara anu dilakukeun dina luhureunana. Begikeun ka para ulama nguningakeun ayat yauma idzin tuhaddisu akhbaroha teh sanes satu lapis bumi tapi tujuh lapis bumi sampai ke inti bumi. Ya upami urang ayeuna ngariung ngadamel halaqoh lingkaran tah tempat calik urang mebas tujuh lapis kahanap teh eta bakal janten saksi di payun Allah yang urang kantos talabul ilmu. Oke, kaitanana sarang kautamaan wakaf tanah diantawisna. Jadi ketika orang ngawakapkeun tanah kanggo masjid umpamana ketika aya anu ibadah di luhureun tanah eta sanes mengungkul satu lapis tanah nu bakal jadi saksi teh tapi tujuh lapis tanah sampai inti bumi di mana para ulama nguningakeun inti bumi teh nyaeta panas. Samulihna ketika kamaksiatan anu kurang dilaksanakeun sami tujuh lapis tanah akan menjadi saksi di payun Allah. Tangke kaitanana sareng diantawisna kaapikan urang dina ngajaga batas tanah masing-masing. Padumukan kebon kan sa Rasul sing saha anu nyanak tanah batur sajengkal kalawan dolim maka tujuh lapis tanah kahanap bakal dibelitkeun kumanehna ku Allah dina poe kiamat. Ini kan hadisna teh aya nu ngagambarkeun dibelit, aya nu ngagambarkeun digencet. Upami dibelit mah ciga sayur digulungkeun janten rolade kata napi janten non risoles. Nah maka anu janten harapan urang mah ngariung ieu teh janten saksi ka saya. Oke, hatur nuhun ka pangejap acara dina hal ieu ketua pimpinan jamaah ulul himmah Cacan Lengser dua periode. Ngokeun. Jangan di SK-an mah. Oh gitu. Kumaha tong anu ngadamel SK-na bade rengse. Tapi teu ngawagal nya kana kasumengetan urang. Dina berjuang oge tangtos kedah dievaluasi dina raraga bagian kurang yukotiluna pisabilihi kaannahum bunyanu marsus teras sofan jadi antawisna bab administrasi oge kedah dibeberes. Oge anu dipihormat para pini sepuh anu hadir, alhamdulillah degreg aya abah nya. Pak RT sareng sanis kanten anu teu tiasa disebatkeun hiji-hijina. Mudah-mudahan harepan sok sanaos bahasa sadidang mah PJ bungsu. Tapi ngagaduhan amal soleh anu tiasa ngudag ka PJ-PJ anu sanesna anu langkung ti payun.
Kumargi Abu Hurairah oge iwatu iman anjeuna kalebet anu telat lebet Islamna upami dibandingkeun sahabat-sahabat senior. Langkung payun Abu Bakar matak disebat As-Siddiq. Langkung payun Ali sagulung sagalang sareng Rasul. Tapi naha Abu Hurairah hadisna pangseurna 3478 hadis dalam jangka waktu 2 tahun sareng Rasul sasarengan teh kabujeng Rasul ngantunkeun Abu Hurairah liren diajar ka Rasul. Nyata di antawis rahasiana Abu Hurairah teh senantiasa membersamai Rasul. Saur anjeuna ketika orang muhajirin sibuk dagang, orang Ansor sibuk tani, da Madinah mah di antawis daerah wangkeun harita pertanian. Muhajirin dagang, Ansor tani, tah kuring macana nunutu Rasul. Sampai aya riwayat nu nguningakeun nuju ngariung kieu Abu Hurairah mah sering pingsan. Sampai ka bukan sekedar pingsan tapi sampai kejang-kejang. Harita para sahabat nyangkina gaduh panyawat ayan epilepsi. Nah, saatos Abu Hurairah mendekati usia tua namanya anjeuna nyarios saatos Rasul tos teu aya. Baheula teh cenah kuring teh lain boga panyakit. Bakat tingku lapar. Jadi lapar teu janten wagelan kanggo tolabul ilmi. Dugikeun kang gaduhan ilmu anu mucekil. Tau pami ayeuna urang hadirna di dieu teh ngantunkeun masalah di padumukan sewang-sewangan. Mungkin contohnya punten aya di antara sagarwa urang nuju Rudat misalnya. Murang kalih urang nuju alim dikantunkeun. Atanapi aya padamelan anu teu acan rengse diecagkeun heula tah Abu Hurairah mah dugikeun ka setiap di majelis Rasul sering anjeuna mengalami kelaparan. Mudah-mudahan ieu uluwul himmah teh sakumaha namina janten pimpinan jamaah anu sok sanaos bungsu kumargi memiliki semangat yang tinggi mampu mengejar pimpinan jamaah yang lain dalam karya dan amal soleh. Kaitan sareng hal eta, sim kuring kirang langkung 6 tahun panjenengan belajar teori tentang jam'iyah teh. Lajeng belajar dibimbing langsung di antawisna ku Allahyarham Ustaz Iwan sejak 2009. Bagaimana hidup berjam'iyah menghadapi berbagai dinamika masalah. Dan ketika ihwatu iman lebet ka Persis, selamat datang dengan jamiah yang penuh dengan masalah. Jadi ulah dianggap wah genah cenah geus jadi anggota Persis mah sigana cenah BLT cair. Langsung kartu anggota bisa dipakai ka pom bensin misalnya. Tidak iwati mah. Tapi di persatuan Islam itu bakal seueur pi amal salehun eta. Boh urang sebagai anggota ataupun kita sebagai simpatisan. Kumargi nu janten udagan jeung udageun urang teh aljannatu sawarga. Nah maka sim kuring dina hal ieu satacana hapunten angkasuhun ieu mah urang sharing we sebuah refleksi panjang dari sejak 2009 dibimbing ku Allahyarham Ustaz Iwan di jamiah. Kemudian mengalami berbagai tekanan dan masalah. Nah, maka lahir 25 poin refleksi renungan salami di jamiah teh ieu di antawisna anu kapenak jeung kacana. Tangtos iwatu iman bakal langkung seueur tiasa nyanak pelajaran. Anu kahiji ieu makalah dipaparinan judul meretas. Meretas teh iwatu iman ngarintis atanapi mengawali loyalitas teh kesetiaan loyal solid mirip. Jadi kumaha ngabentuk kesetiaan uluwul himmah
uluwun teh tina kalimat anu seakar dengan kalimat ali, hatina tinggi. Himmah hartosna semangat, uluwul himmah hartosna kesemangatan yang tinggi. Jamiah upami dihartoskeun secara kamus organisasi. Dina bahasa Imam Al-Jurjani mah dina at-ta'rifat, jamiah anu ayeuna disebat jamiah teh umat dina Al-Qur'an. Lamun Allah nyebatkeun kuntum khairu ummah, aranjeun teh umat anu panghadena ukhrijat linnas, anu diutus ka manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nah, umat anu dimaksad di zaman ayeuna teh sareng Imam Al-Jurjani jamiah. Ilamun Allah ngagambarkeun wal takum minkum min ummatin, kudu aya sebagian umat anu ngalaksanakeun amar nahi munkar teh kudu aya orang-orang anu siap berjuang melalui jamiah. Upami orang ningal dalil Quran seueur teuing sareng seueur pisan ayat anu marentahkeun jeung ngaisyaratkeun kedah berjamiah. Bade Al-Imran wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bade surat As-Saff itu Allah marentahkeun sakan berjuang teh dalam kaayaan berbaris tapi. Oge ayat-ayat anu sanesna. Bahkan upami ihwatu iman menelisik meneliti tentang kisah para nabi, ieu mah kasimpulan simpuri engke tiasa ditalungtik deui. Hampir semua nabi itu memiliki sahabat, ashabun dan hawariyun. Hartosna nabi ieu teh ngagaduhan tanda kutip jamiahna kitu. Orang-orang anu setia untuk sama-sama berdakwah. Nah, maka aya sabaraha perkawis anu mudah-mudahan tiasa janten bahan renungan kapayun urang beramal soleh di uluwul himmah anu kaalaman. Upami bahasa usadrom limah aya pangalaman, aya nu kaalaman benten son. Upami pangalaman mah ilmu anu geus pasti, itu disebut pangalaman. Upami nu kaalaman eta mah bisa setiap individu beda-beda. Ieu mah pangalaman, oh berarti geus pasti eta mah ilmu gitu sausat. Tapi pamibahasana nu kaalaman tiasa janten naon nu kaalaman ku abdi benten sareng ihwatu iman. Nah, ieu mah nu kaalaman. Gitu. Anu kahiji, lurusnya niat selalu menjadi titik awal loyalitas terbangun. Da ieu ihwatu iman. Mengpeng urang teh teu acan tebih ngalengkah di persatuan Islam. Anu pertama sareng utama kedah teras diwewogan teh paniatan. Upami Allah ngagambarkeun ngalakuan rasulna innamal a'malu binniat. Memang paniatan teh lir ibarat hiji siki. Lamun saur bahasa babasan manaon? Melak cabe moal jadi bonteng, melak bonteng moal jadi cabe. Jadi paniatan ti awal bakal mangaruhan kana amal urang kapayun. Upami niatna ibadah karena Allah, bade sakumaha tarik ujian ti mana-mana insya Allah tetep ngadeg dina jamiah. Tapi ketika aya paniatan anu teu acan lempeng, maka dina hal ieu bakal pangaruh karena loyalitas kasatiaan. Namun catatan anak ieu waktu iman ulah disamikeun, hijinya ulah disamikeun, nu kadua ulah dipaksakeun. Yen setiap orang nu lebet ka jamiah teh pasti ikhlas. Sakali deui urang belajar abdi ngadugikeun kanyataan ya, Pak. Jangan disamakan dan jangan dipaksakan bahwa setiap orang yang masuk ke jamiah itu pasti ikhlas, henteu. Aya anu lebet ka jamiah teh milarian belut. Aya nu lebet ka jamiah teh milarian kartu nahungkul. Aya nu lebet ka jamiah teh mengamankan diri. Aya nu milarian sora, nya usum pemilu misalnya. Wah, ieu cenah asup ka jamiah bakal loba milih. Bahkan di pemuda mah kantos aya nu lebet pemuda kulantaran bade dagang madu.
Arek ke barudak teh dibalanyaan. Alhamdulillah keluar deui. Ieu kajadian. Nyaan kajadian. Nah, maka bagaimana menyikapi dinamika seperti ini? Upami posisi urang anu kitu, maka urang kada siap menerima nasihat. Mungkin dengan sendirinya paniatan anu balarengkok teh terah dilempeng, dilesu, insya Allah bakal lempeng. Anu kadua, upami urang ningal nu sanes. Wah, ya jelema asup ka jamiah teh bener ya niatna. Patarosana naba bade dikepret, bade ditalapung. Entong. Maka tayu pas seni dina jamiahnya anu diajarkeun ku para pinisepuh. Buat sebuah acara atau kegiatan atau kajian anu pikeun ngalempeng jalmi eta. Itu seni di persisnya gitu, Pak. Jadi lamun bahasa Ustaz Amin mah togmo ka ahli ilmu teh aib. Ya lamun urang loba teuing dicarekan ku batu teh pok sang wae to the point, hartina urang teh jelema anu kaasup, jelema anu teu ngarti. Naon? Kudu ditogmolan wae. Karena orang yang mengerti itu tidak usah langsung dikasih tahu ku isyarat ge kedah tos ngarto. Nah, maka nu dibangun teh eta heula ngayakeun acara. Menjadi penting ketika orang ngobrol heula sareng ustad. Atanapi ustad bahkan dikasih kurikulum. Saat anu kedah di sesegan di uluwih mah teh bab ieu na. Anu tos sareng nuju dikeureuh bab ieu na. Aya di jamaah seseorang anu niatna masih bengkok. Punten pangjelaskeun tapi ulah nyebatkeun nami terus dukeun diperhalus. Itu sudah biasa di jamiah. Maka upami dek nincak ka jalma nu ikhlas, tungkul cerik tobat sadar. Kadituna mulai dilepok. Pas kena ka jalma anu teu acan siap, ka aing ieu. Ayeuna meleang dengan sendirinya. Nah, eta mah keun we pada dinamika. Da ukuran berhasil sareng teuna dakwah bukan diterima atau tidak. Tapi berhasilnya dakwah teh ketika kita tetap bertahan dalam dakwah. Ukuran gagal berhenti. Jadi ketika tos dilaksanakeun ikhtiar mah kanggo ngalempeng niat dina jamiah sadayana kedah sami sefrekuensi, pada akhirna sadayana ngiring alhamdulillah. Pun pada akhirna aya anu kapecelengkeun, urang tos berjuang. Tapi anu tadi anu kaalaman kusim kuring tidak selalu to the point gitu. Tapi dibentuk satu kajian anu menyadarkan hati dan pikiran. Mata kena teh kali tante kesadaran diri henteu asa dinasehatan tapi sadar dumasar ilmu anu geus katarima gitu. Tapi hiji waktu aya oge anu tadi jalmi anu kedah ditogmolan, kedah diobrolan gitu, kedah langsung. Nah, kumalgi nu tadi watu iman. Yen paniatan saurang jalma teh bakal mangaruhan kana satia sareng henteuna anjeunna ka jamiah. Anu kadua, jangan memandang jamiah ini sempurna. Maka ketika bergabung di jamiah mestilah berikhtiar menyempurnakan ragam kebaikan. Di jamiah teh ciga urang lebet ka hiji padomukan. Ningal kenteng bararocor nih. Ningal tempat calik teu acan merenah gitu. Ningal sabudeureun seueur kakirangan. Nah, mangka upami bahasa Allahyarham Ustad Idris anjeunna murang kalih kadua Ustad Romi anu kamari ngantunkeun. Ketika urang lebet ka jamiah, ulah wakan naroskeun hak upami kawajiban teu acan cumpon. Di soranjeuna ulah wakan naroskeun hak upami kawajiban teu acan cumpon. Naon kawajiban anggota kedah dibuka dina kiakide. Tak ieu nu urang sok ilap teh. Kan dina konun asasi konun dahili persatuan Islam disebutkeun bahwa kewajiban anggota itu
mempelajari, kemudian mengamalkan, kemudian mendakwahkan, gitunya, dan lain sebagainya. Nah, cumpunan heula kewajiban, maka otomatis hak akan kita terima. Anu kadua, filosofi anu sering diungkapkan ku para guru urang. Di jamiah mah kudu bisa ngahirupkeun ulah nurut hirup. Lamun jalma lebet ka jamiah niat ngahirupkeun, insya Allah jamiah hirup, manehna hirup. Tapi lamun ka jamiah nurut hirup, tibatan jamiah hirup, manehna hirup, duarna kalah pae. Gitu. Karena memanfaatkan situasi. Anu katilu, ukuran mulia di jamiah bukan tentang di mana posisi, tetapi tentang seberapa besar dan banyak amal solehnya. Dina bahasa nusanes, ulah ngarasa mulia pedah nangtung diharep, ulah ngarasa hina pedah diuk ditukang. Sapertos upami ngayakeun acara, ukuran kamulyaan teh sanes saha ketua jeung saha bidang gitu. Tapi anu pangulia nama anu pangseur amalna. Nah, oke, okay. Bakal katawis dalam sebuah pergerakan kedewasaan urang teh teras diuji. Oke, okay, di persatuan disampan parantos dibentuknya ayana program anu berkesinambungan dan berputar. Jadi antawis ketua dugikeun ka bidang teh aya periodisasi. Maksana naon di antos hikmahna teh watiman eta teh ngajagi ka ikhlasan. Jadi ketika tos jantan ketua PJ ya akang pas engke beres ya. Jadi bidang atawa napi jadi anggota biasa harus siap baheula mah memimpin ayeuna mah dipimpin. Gitu. Teh terus terkikis rasa ujub tak kabur. Hiji waktu mah urang nunjuk ka batur, hiji waktu urang ditunjuk ku nu sejen. Nah, maka ukurannya adalah seberapa banyak amal solehna, sanes seberapa tinggi posisina. Anu kaopat, loyalitas adalah perjalanan panjang pendidikan kejamiahan, kasatiaan di jamiah teh teu tiasa dadakan. Tapi pendidikan panjang. Di antawis pola anu paling efektif ngabentuk loyalitas naon iwat iman? Dibabawa. Itu konsep sederhana di jamiah. Jadi kedah sering orang teh nyanyanak sahanu kurang bade di kader. Ilamun misalnya teh bade nepangan anu, bade kajian anu, bade ngobrol jeung si anu. Upami tiasa mah ada seseorang anu dicacanak urang. Upami dihiji program, diajak ngobrol, terah gitu. Nah, justru didinya tah periogi kasabaran teh dan prosesnya panjang. Sakapeung mah kanggo jalmi anu tacan ngartos, rencana kegiatan teh dilalateui ngobrol ke naon. Terus ngobrol wae gitu. Padahal di nararaga anu tadi bentukan loyalitasnya perlu pendidikan anu panjang. Anu kalima, loyalitas akan diuji dengan realitas manusia sebagai makhluk sosial. Maksudna mungkin di jamiah bakal menakan segala rupa karakter aya tikawit anu saur urang pangsolehna dugikeun ka anu pangjurigna aya. Aya nu isinan, aya nu nemrak itu aya. Ya, dugikeun ka level Ustad Nurdi ngagebrag meja kan dalam suatu forum sangkan nyalametkeun jamiah. Atanapi dugikeun ka Ustad Romli tutunjuk di PP Persis ketika dalam urusan jamiah. Eta dinamika anu biasa terjadi. Nah, maka di dieu iwatu iman urang kudu siap lamun bahasa Ustad Romli mah piring jeung gelas moal pake trok jeung nu jauh. Pasti jeung nu deukeut. Kedah siap urang ngobrol, musyawarah gitu, saling bersilang pendapat gitu. Upami bahasa Ustad Pepen mah lamun di hiji jamaah, mun di hiji cabang,
mun di hiji PD, mun di hiji PW, mun di hiji PP, eueuh piomongeun hariwang jeung curiga. Estuning tiis cenah eta mah, berarti aya naon cenah eta? Ieu didugikeun ku Ustaz Pepen dina upgrading para pimpinan taskil, pimpinan daerah pemuda Persis Kabupaten Bandung. Jadi, lamun di hiji jamiah tiis eueuh piomongeun curiga. Eta mah antara sarare cenah. Atawa sarare cenah acuh gitu. Nah, maka iwatu iman ketika misalnya ustad ieu dicarioskeun ku ustad ieu dikritik ku ustad, itu sebuah dinamika dalam jamiah. Salami dalam batas-batas normal menjaga adab teu nanaon. Berarti kritikan masuk. Ieu mah aya ustad salah ngahep-hep we sarerea. Berarti teu damang urang teh. Gitu. Tapi ketika ada ustad memberi membuat sebuah kesalahan, didugikeun ka pihak berwenang di jamiah. Ustad teh kieu cenah ngajelaskeun teh. Cat pun tanya kia, abi nyarios tewantun, cobi ku ustad, oh mohon, catat ku pimpinan teh. Pake pimpinan mengolah, kumaha ye, nyian pembinaanmu balik, sangkan ngabejaan ustad ye, itu secara langsung. Upami ka udah, upami hente, wah gerawane. Saat laporan ti jamaah, kia ya, itu dinamika. Harus terjadi di jamiah cegah gitu. Lamun tek itu berarti terhirup jamiah. Atau samulihna, mungkin mau balik, melaporkan kepada pimpinan di jamaah anu aya kejadian kieu misalna aya jamaah ngalakukeun maksiat anu cobi ku jamiah di emutan diproses urang kedah ngaekeun pembinaan kumaha atau pemanggilan atau bagaimana ieu mah tepikeun ka misalna contohnya aya anggota ngadu hayam aya anggota nyekek botol eti ieu sarere oh, berarti ieu teh aya masalah atau kitu mah nah maka dinamika akan selalu terjadi. Anu kagenep, tidak ada persahabatan, kasih sayang, kesetiaan, dan rela berkorban tanpa didahului kejujuran. Jadi lamun orang geus teu jujur ka sesama jamiah, apakah anggota atau simpatisan dalam satu lingkup pimpinan jamaah, umpamana geus silih tutupan, tuh moal moal ayah kesetiaan rela berkorban moal maka diantawis anu diajarkan ku Ustaz Iwan Kapungkur antum tuh kudu minang silih layan jeng anggota nu sejente ulah urusan jamiah hungku tapi sakapeung mah kudu urusan pribadi maka minimal atuh kanggo urang banyak tahniah sareng takziah kedah diperhatoskeun pami takziah ayah papait pamitah ah aya kasuka gitu. Umpamana aya anggota murangkalina di sepitan kedah ngestokeun. Atanapi komo dugikeun ka aya anggota sahana ngantunkeun kedah maksakeun. Kamari pisan dugi kana cepil abdi aya kan diantawi sepuh urang merasa sakit hati cenah ari kolot nu sejen cenah nalika gering dilalaya cenah ari abdi teh nu ngalayan dugi ka abdi sa. Padahal anjeunna teh senior gitu. Tah, berarti nu tadi seseorang itu mengalami dinamika. Bakal terasa ku Allah teh diuji kahilasan urang teh dikeun ka iraha, dikeun ka maot. Nah, matak dina Al-Qur'an digambarkeun aya jalmi gaduh kebon lega sagala aya tapi nalika anjeunna majeng ka sepuh seep ku seuneu anu kabawa ku angin teh. Kan yang tahu penafsiran para ulama, jelema nu loba amal soleh, bade maot kaganggu niatna jadi teu ikhlas gitu. Nah, bilih ya urang oke. Okay. Misalnya kayak tos sabar puluh tahunnya berjuang di ulul hima. Pas akhir-akhir, aya bahasa anu ngahanyakalkeun hanyelu. Hanas we, tah ulah. Hanas we cenah. Tos we teh cigah kebon anu kaduruk teh. Sing kuat, sing bertahan. Gitu. Nah, anu salajengna, nu katujuh, komunikasi selalu menjadi prinsip terpenting dalam segala hubungan antar manusia. Ngobrol. Upami suudon teh tekengeng, upami nyababkan suudon kayaknya sahami. Contoh sederhana, tetiasa kegiatan. Kedah urang teh ngobrol.
kanu caket. Punten abdi teu tiasa kagiatan. Aya anu, aya masalah anu. Nah, ketika urang teu ngobrol teh timbul suudon tinu sanes. Nah, acara teu hadir wae kadua katu terus itu bakal menimbulkan gejolak. Anu kadalapan mengawali sikap berjamiah dengan berkeluh kesah hanya akan menjadikan diri semakin merasa terbebani. Maka berkomunikasi kembali menjadi salah satu solusi. Jadi dengan banyak mengeluh tidak akan membereskan masalah. Tapi bagaimana keluh kesah itu dibrakeun. Nah, ihwatu iman di jamiah aya bidang per bidang. Nah, ieu jadi bahan evaluasi. Masalahna dina dakwah, kabilgar dakwah. Ieu mah cenah masalah pendidikan, kabilgar pendidikan. Abdi mah cenah masalahna ekonomi, bidgar ekonomi. Abdi mah masalahna sosial, sosial. Sosial ekonomi nya dihijikeun. Abdi mah cenah masalahna dina bab anu ka bidang ieu. Sampai ka abdi ngemutan beuki beurat. Berarti kieu ieu kedahna ngobrol sareng pimpinannya. Lamun aya hiji masalah, anu masalah eta teh bagian bidang anu tuluy teu beres-beres, dihisap mah ku Allah. Kitu. Jadi pan eta teh pagawean manehna tapi teu beres-beres. Sakitan pami dipidamal, ieu teh dipigawean. Nah, maka angke menjadi pertanyaan. Bagaimana pekerjaan Anda sampai tidak beres? Nah, kan persatuan Islam teh Pak dina disebutna teh falsafah. Falsafah teh nilai yang mendasari sesuatu itu terbangun. Persatuan Islam teh dalam falsafahna disebutkeun suratun musaggaratun anil Islam wa hikmatul asma. Secara sederhana persatuan Islam teh diharapkeun tiasa janten miniatur kehidupan Islam. Miniatur teh naon, Pak? Contoh model. Jadi lamun batur mah ngabayangkeun teh negara Islam, urang mah diterapkeun heula di jamiah gitu. Jadi lamun di negara mah menteri, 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 tadi urang mah bidgar, bidgar, bidgar gitu eta teh. Anu didugikeun ku para guru urang sapatos kitu. Ustaz Sidik Amin kapungkur nuju ayah, sami kitu ngagambarkeun. Jadi fungsi para bidgar di jamiah teh memberikan dan menggambarkan setiap solusi dari masalah yang muncul. Jadi henteu sakadar kieu bukan hanya menunggu. Teh laporan? Ya, tidak ada masalah. Sanes kitu. Tapi dia yang mencari masalah. Itu. Nah, berat, Pak. Nah, maka kaberat itu bakal jantan ilmu kang urang teh. Ketika masalah datang dan tidak datang ku urang dicari, tuluy dijadikan solusi bersama kumaha ngabanguna, bakal eta menjadi amal soleh. Pan munculna amal soleh teh masalah heula nya, mun teh masalah aya pi amal soleh teh. Moal. Gitu. Nah, maka di dia bukan harus berkeluh kesah ketika ada masalah, tapi bagaimana dibawa ke jamiah, ini ranah bidang apa? Nah, kemudian bekerja bersama. Anu salajengna nuka salapan, saling mengajak dan saling menguatkan dalam berjamiah sangatlah penting. Di antaranya dengan cara senantiasa menanyakan kabar, berkunjung dan ngobrol, terutama taskil kepada anggota. Kadang aya anggota anu teu hadir teh kulantan tara ditaos. Nah, cenah tara hadir abdi cenah ngantosan ditaros. Aya Pak di pemuda anu kitu aya. Seriweunya tapi jadi bahan evaluasi. Kenapa? Urang sebagai taskil kudu mawas diri matak dijadikeun taskil teh hartina aya leuwih ti batur. Berarti sikep jeung amali kudu aya leuwih. Lamun taskil jeung anggota eueuh leuwih, nah jang naon aya taskil atuh. Berarti taskil mah kudu leuwih dina bab naros, kedah langkung dina bab ngobrolan gitu. Dan namina oge taskil gitu. Nah, eta mah bade di pimpinan jamaah, bade di pimpinan ranting, bade di pimpinan jamaah, di pimpinan cabang selalu ada lebih.
Namun bahasa Ustadz Ropiki makil ketika anjeunna janten ketua PC. Kang, lamun batur selalu aya alasan ka urang, urang mah tong aya alasan ka batur. Nah, cenah cigah nu teu adil pan urang teh matak di percaya ku batur teh boga kepercayaan urang mah boga leuwih. Lamun urang dipercaya ku batur tuluy sarua sikap urang cigah batur, teu pantes na teu urang teh dipercaya. Leres teu, Pak? Nya pan urang matak dijadikeun kepercayaan ku batur, batur teh husnudon aya leuwih cenah eta mah. Berarti dina gerak jeung langkahnya kudu leuwih ti batur. Iya mah antara pimpinan jeung anggota sarua tarariis atau leuwih kitu mah. Gitu. Nah, maka didinya Peryogi terus saling mengajak silih taros. Nuka 10. Belajarlah menjadi pendengar yang baik sebagaimana engkau belajar menjadi pembicara yang baik. Karena apa yang disimpulkan di antaranya tergantung dari apa yang didengar. Nah, ieu teh nasehat anu katampi ku abdi ketika awal menjadi ketua cabang. Ti saha ti wakil abdi ayeuna ti Alukman. Ustad kedah sering ngadangukeun. Jadi kieu iwatu iman. Naon anu kaluar tergantung naon anu lebet. Pun tanya cigah BAB. Terus upami urang BAB kumargi naon? Ayeuna dituang. Upami teh anu dituang BAB moal. Moal kitu. Nah, naon nu kurang diputuskeun? Naon nu kurang dicarioskeun? Sikap urang sebagai pimpinan ataupun sebagai anggota tergantung naon anu sok lebet ka urang. Maka ketika aya masalah di jamaah antara dua belah pihak, ulah sok berat sabeulah dangukeun ti duanana. Bila perlu bukan hanya dua pihak, aya orang anu sinager tengah, dangukeun anu sinager tengah naon tah, engke sok benten. Kaluar ge benten. 11. Semua orang di jamiah hakikatnya sedang belajar. Ada santri baru, ada santri lama. Maka kebijaksanaan dalam melihat kekurangan dan kesalahan orang lain akan menjadi diri mampu bertahan dalam bingkai kejamiahan. Iwatu iman. Ketika ada pelanggaran, kedah ditinggal. Upami di pemuda mah kan NPA. Upami di persis mah niat nomor induk anggota. Tetap no. Upami di pemuda mah kode apa itu teh? Sama SIM kuring 09.2040. Berarti 09 teh 2009. Dua angka di depan adalah menunjukkan tahun. Nah, ketika seseorang melakukan pelanggaran, taroskeun. Bapak lebet anggota tahun sabaraha? Wah, cenah kapungkur, cenah alhamdulillah tahun 50-an. Nah, bapak ngadu hayam kenehnya. Gitu. Jadi, ketika seseorang melanggar di jamiah, nah, cenah ieu teh masih keneh kikieuan. Ai salami ieu ka mana? Hartosna engke sanksi ti jamiah janten benten, Pak. Sarang anu nemek kamari. Nemek kamari masih keneh ngadu hayam kumana masih keneh pelanggaran-pelanggaran syariat. Harus beda. Sanes hartosna pilih kasih, tapi bisa jadi pan pembinaan belum sampai. Nah, maka anu tadi Peryogina aya saling bertukar informasi antara mubalik sareng jamaah teh bisi materina teuas teuing. Ah, cenah jamaah teh nembe oge kamari terus dipasihan materi anu kieu bisa jadi. Maka di dieu Peryogina komunikasi. Anu salajengna 12, kesalahan kecil teman seperjuangan yang terus-menerus diulang-ulang diobrolkan akan melupakan banyak kebaikan yang telah dia lakukan. Maka memaafkan adalah salah satu kunci persaudaraan. Kesalahan batu tuluy diomong-omong. Da eta nu sok pirameun di jamiah teh. Wah, terasa diobrolkeun gitu tong beja-bejanya tapi kasarerean. Eta teh sok janten masalah, Pak. Maka Ustadz Hamdan di PD dina salah seueus taujihna anjeunna nguningakeun. Ketika dulur urang ngadamel kalepatan, teras enjingna ngadamel kasaean. Maka jantenkeun kasaean eta teh pamupus pikeun kalepatanana. Jadi seperti urang hoyong dihampura ku batu nalika sadar tina kasalahan, sami batur oge. Tapi catetannya banyak, tetap urang teh kedah waspada apakah orang ini benar-benar berubah
atau pura-pura berubah gitu. Jadi insya Allah kami bahasa Ustaz Budi mah ku bapak sering ngariung engke ningga kumaha dinamika di ranting, ningga bagaimana dinamika di cabang. Engke teh si hate urang teh beuki seukeut, Pak. Oh, ieu mah kieu jalmit, oh ieu mah kieu. Oh. Ku Allah teh dibuka-bukakeun. Nah, maka urang bakal lebih bijaksana dalam menyampaikan, memutuskan, mendekati, menjauhi gitu. Anu salajengna nu katilu belas, kriteria hadir dan tidak di jamiah perlu dilihat dari berbagai aspek kondisi kehidupan masing-masing individunya. Ieu realitas, Pak. Ieu mah kenyataan. Terus kieu bilih engke kajantenan di ulul himah. Aya nu tara hadir kagiatan. Ketika anjeunna teu hadir kegiatan taros naon kendalana? Teras kanggo kiparat henteu kegiatan teh naon? Abi mah cenah henteu kegiatan wae teh misalna unggal wengi didamel ti jam 6 sampai ka subuh misalna gitu nya. Duka didamel naon nya? Tah kanggo kiparatna wios cenah unggal kegiatan kopi ti abdi. Itu sarang leuteunana plus nasi padang. Nah, terkadang tidak bisa dipaksakan, Pak. Ini mah kenyataan laras sabar di pemuda gitu. Ada anggota anu sulit we, untuk dihadirkan. Maka kita menawarkan bade dikiparatan kunaon. Kanggo tetap aya di jamiah dan memberikan sumbangsih dan peran gitu. Nah, ketika dikitukeun teu tiasa, dikieukeun teu tiasa, pokona mah estuning wujuduhu kaadamihi aya nanti cigah eueuh. Nah, kantun nu ditarot bade diteraskeun moal. Da geuning hadir teu tiasa, teu hadir teu ngiparatan gitu kumaha ieu teh? Bilih janten kawagal. Bilih aya tempat anu bakal langkungnya ah ka anjeun, bilih di jamiah mah bisa janten beban sok we. Gitu, bilih bade ngalih mah teu sabeu dengan catatan anu tadi. Ketika teu hadir teh sulit memberikan peran yang lain selain kehadiran yang lain. Nah, maka eta oge kedah kurang disiasati. Kumaha teu tiasa dipaksakeun oge sadayana jalmi di jamiah harus selalu hadir semua. Dina kenyataanna sesah. Urang berpikir ti luhur cobian, Pak. Ari ulama dewan hisbah anggota PJ sanes. Anggota PJ, Pak. Tah eta uniknya di Persis mah, Pak. Jadi dewan hisbah ketua umum atuh Ustaz Aceh anggota PJ. Anggota PJ di PJ mana? Di ditu di Garut. Patarosanana. Ustaz Aceh kegiatan cigah urang kieu. Misalna misalna anjeunna sebagai mustami haritama sebagai anggota bagian jadwal ti cabang saha atanapi mubalik ti PR atanapi ti PJ tas Ustaz Aceh seketua PJ wayahna aya mah ustad sebagai anggota yeuh kedah hadir. Kumaha, Pak? Nah, dinamika seperti gitu pasti terjadi. Berat mungkin berani terangkan. Gitu. Maka di dia wah laras jadi pimpinan teh diuji urang teh kecerdasan, kabijaksanaan. Maka ketika seseorang ieu teu hadir, palebah mana anjeunna ngakiparatan kahadean ka jamiah. Jamiah teu hadir, tapi bukan berarti longgar nya panya. Bukan berarti saya sanes abdi ngadugikeun kedah longgar sane. Tapi bagaimana urang melihat dari berbagai sisi. Gitu. Dan dina kenyataan sapertos kitu. Nah, anu salajengna niat ibadah dalam berjamiah akan menenteramkan hati dalam menghadapi setiap persoalan. Anu tadi upami ikhlas mah sanajan disiksikan, mineng dicarekan ya ku guru di jamiah, insyaallah bakal tetap bertahan. 15 kedewasaan dalam berjamiah adalah proses panjang sebagaimana didikan tidak bisa dadakan. Di antawis kedewasaan berjamiah teh ketika orang mampu menempatkan peran diri dan peran orang lain. Jadi peran orang naon terus biasa menempatkan peran orang lain. Berarti itu ciri kedewasaan. Hartosna
tiasa dugi ka kitu teh tapi tos wano sapra Rasulullah we. Ketika Rasulullah di Mekah terjadi kecaman yang sangat beratnya harita sampai Rasul tos bade dibunuh pisan. Pan sahabat ya sembarah urang, Pak. Tapi nah Rasul miwarang nu ngagoler dina luhureun kasur teh Ali. Karena Rasul tahu betul ini yang pas Ali. Ketika Rasulullah memutuskan untuk hijrah dari Mekah ke Madinah, Rasulullah tunjukkan sasaha kamu nganter, saha Abu Bakar. Nah, jadi pas kan menempatkan setiap orang. Nah itulah Rasul. Jadi setiap individu teh beliau kenal, ya karakternya kumaha, jadi kula wargana kumaha. Maka ketika lamun ayeuna mah ngadamel taskil, nah nanti tambah murid taskil ngagoler, maunya Ali. Taskil nganter Abu Bakar. Upami bahasa Ustadz Tiar mah Pak, dari zaman Rasulullah ta ya menteri. Semua keputusan ada di Rasulullah. Matak pan Rasulullah imam. Rasulullah komandan perang. Pemegang kunci Baitul Mal Rasulullah. Terus lamun aya nama koordinator amil zakat Rasulullah kene sampai ke ayah hadis anu Rasulullah sampai ka boler ba'da duhur nya sampai dilaksanakeun di ba'da asar khusus untuk Nabi. Gitu. Nah, di antara hikmah anu kurang tiasa dicanak bahwa semakin dekat kita dengan sesama anggota dan simpatisan di jamiah, maka akan semakin mudah kita menempatkan peran diri dan peran orang lain. Ya tos connect ya Pak. Pas aya acara oh ieu mah si anu pasna. Ieu mah si anu. Jeung nempatkeun diri moal gengsi urang tah. Abdi mah dari dieu posisina gitu. Teu ngarasa hina pedah di pasian posisi eta jeung henteu ngarasa batu leuwih mulia kulantaran urang masian posisi ka batu. Anu salajengna, dukungan keluarga berpengaruh besar terhadap semangat menghidupkan jamiah. Ieu peryogi, Pak. Teu tiasa punten bapak nyalira berjuang di persatuan Islam. Kedah dipahamkeun oge garwa-garwa urang. Kedah dipahamkeun oge marurang kalih urang. Kedah dipahamkeun oge terasa ciga spiral gitu, teras ngageungan. Kumargi hiji waktos bakal seueur momentum urang kedah gaduh dukungan ti kulawarga. Ketika anu sanes ninggalnya abdi ketua cabang pemuda, pun bojo ketua cabang pemudi, wah hebat sanes hebat, hampir-hampiran rungkad. Hiji waktu semapah abdi aya rapat, pun bojo aya rapat, murang kalih tilu kamana dititipkeun, namun ke kamar tua, upami mertua henteu sapaham jeung urang, wah eta teh Pak picarioseun, waji we cenah budak diantep gitu. Tapi masya Allah punten abdi ka dieu wae angkat tadi ti rorompok teh sekitar tabuh 5 langkung mertua pameget nuju naon nuju ngadamel sasaungan di hanapeun rorompok abdi ngabantosan henteu kitu nya ngamodalan oge henteu wa mang ninyuhkeun kopi henteu ih istuning anjeunna naha karena perjalanan panjang bagaimana menjelaskan kepada beliau abdi teh keur berjuang sareng bapa ngabantos abdi ge bapa ge sami berjuang gitu. Eta teh proses, Pak. Nya asana mah kitu we aya hoghagan gitu. Nah, maka ketika ayeuna hadir ya, tos dugikeun ka setengah dalapan langkung. Tangtos kan bapak hadir diri teh ngantunkeun aranjeunna kulawargi. Tos yakin teu acan kulawargi urang, urang ka dieu teh nuju ibadah jeung anjeunna dikantunkeun ku urang ge sami nuju ibadah. Sakali deui panuhun teh ibadah ya ayeuna teh tah aranjeunna ge kudu gaduh kayakinan yang dikantunkeun ku urang teh sami anjeunna ge nuju ibadah. Ulah sampeka terjadi ketika urang angkat merasa sedang ibadah tapi aranjeunna merasa sedang terzolimi oleh suami yang enggak pulang-pulang cigah Bang Toyib. Gitu, Pak. Nah, maka komunikasi kemudian pembinaan kumaha atau diantawis carana pasian bongbolong diantawis carana mah kenapa di persatuan Islam ada otonom eta walarana mah bapak-bapakna persatuan Islam ibu-ibuna persatuan istri supaya bapak teu bangga bangga bahasa Sunda teu abot teuing pan bapak teh gaduh tugas ya di persis teh mana kudu meresan program mana kudu ngadidik
pamajikan. Wah, jika nang tesang. Tos saya titipkan ke Persistri. Hei Persistri, pan abis dah kudu ngahirupkan Persis. Sedangkan waktu abis kacoceng ya ku Persis. Iya pun bojo kan kewajiban pikeun dididik. Nitipnya, titipkan. Duh, sehingga iya gaduh murang kalih pamegat. Dah mau mungkin kuring bari ngadidik murang kalih pamegat. Bari gaduh tanggung jawab, titipkan ke pemuda. Ya sehingga gaduh murang kalih isti, titipkan ke pemudi. Jadi tos dirangkai sedemikian rupa ku para pendiri pesantren Islam, sangkan sadaya nanti tiasa silih ngadukung. Ayeuna iwatu iman pun bojo ngaos ka mana sok sing salamet gitu kan. Wah ngadukung luar biasa. Bahasa pemuda geus dilapurkeun. Baheula mah dinamika heula apa sami. Sameka ketika awal menikah sim kuring ujug-ujug ngadugikeun. Teteh mah teteh nomor 2 cinta naon ge. Saha cenah nu kahiji? Pemuda heuji gue kawin jeung pemuda. Naon nu lepat, Pak? Pembinaan teh acan kuat, sim kuring gurung musuh. Tapi ayeuna mah ketika jadwal pemuda rapat teu angkat teh kalah naroskeun. Nah, cenah teu angkat. Jadi isin, Bang, jadi we angkat. Nu tadi teh hoream jadi kajurungkeun. Nah, anu tadi maka dukungan dari keluarga itu penting. Kang naon, Pak? Hiji waktu pas bentrok, Pak. Contohnya sesuatu yang paling kritis misalnya. Bapak aya tugas jamiah anu bapak kedah hadir, lamun bapak teu hadir program acak-acakan. Di sisi lain, garwa bapak nuju kritis teu damang. Ketika bapak sudah berhasil mendidik keluarga mendukung ka jamiah merasa bahwa dirinya sedang ibadah, jung we pak angkat. Keun abi mah aya barudak. Tapi di satu sisi ketika anjeunna teu acan kuat rasa beribadah di jamiahna, bapak tikojot. Cik atuh pak keur kieu mah. Tah. Pas itu tadi tinggal program wah. Teu cios nah bapak teu hadir. Tadi bakal kealaman pahala sempat terus gitu. Nah maka periyogi teras ngobrol gitu. Anu tadi upami abot terusnya titip-titipkan di antawisna. Ibu titipkan karena pangaosan persistri. Anu pemuda titipkan ke pemuda. Anu pemudi titipkan ke pemudi. Dalam mun abdi tiasa nganuhunkeun nya mun pemudi teh sesosok makhluk. Ayo bade nganuhunkeun lamun pemudi teh seorang seseorang gitu. Naon ku ayeuna perkembangan pun bojo dititipkeun ka pemudi. Da upami abdi kedah ngabina anjeuna gitu 24 jam teu sangem Pak. Gitu maka dititipkeun. Nah, anu salajengna seluruh orang di jamiah nomor 17 baik anggota biasa ataupun taskim pimpinan adalah berharga. Karena satu kemuliaan itu disebabkan ada peran ataupun sekedar kehadiran pihak yang lainnya. Ulah aya anggota anu dilapurkeun saurang oge. Walaupun pika sebeleun, pika cuaeun, pika ngewaeun, tong dilapurkeun, Pak. Karena Umar yang membela Rasul ketika menjelang kematian itu adalah Umar yang dulu mengangkat pedang di tengah pasar hendak membunuh Muhammad. Jadi ketika hari ini misalnya orang gaduh anggota anu tanda kutip rada hese diatur, tong aya paribasa dilapurkeun. Terus berpikir keras kumaha ieu nyalametkeunana. Kumaha ngalalempengna. Kumaha ngarobahna. Kulantaran bisa jadi hiji waktu mah manehna leuwih loyal ti urang. Dilamun bahasa kolotna ulah sok miheuleun takdir. Juk dihakimi we. Wah. Pinar kholidina piha abadan. Bawa urang lu gitu teh. Nah maka terus we ikhtiar di jamaah Nurul Huda aya Pak Deni. Nah ajana masih simpatisan sok cerita ka sim kuring enak nuju di olowe sina lebet ke anggota. Ajana ngobrolkan bagaimana kehidupan masa lalu abdi tertarik ka persoalan Islam teh cenah baheula mah da geuleuh. Saha anu teu bosan ngajak Ramana Aburuh Ustaz Udin pendiri Persatuan Islam Entragan Sajapar. Ih, cenah teras we diajak abdi. Harita mah cenah meni geuleuh diajak wae. Tapi ka hiji waktu mah cenah dititah adan.
dugikeun ka rasa cinta kana luhur teh ayeuna mah teu tiasa diicalkeun. Nah, itu contoh kasus. Seuruh kajadian cegah kitu. Jadi kasabaran anu ngajak anu kudu dipertahankeun. Jadi pakekeh-kekeh we itu kekeh embung, urang kekeh hayang ye pakekeh-kekeh. Oke, saha nu bakal eleh ulah urang kudu itu. Jadi entong ah bae lah geus we entong. Dina dakwah mah kedah teras we. Pami pikih ibadah kengeng robih teu. Teu kengeng. Pami pikih dakwah eta mah kedah senantiasa berubah. Ku cara ieu hese robah cara, ku cara ieu hese robah cara. Di deketan ku si ieu hese, deketan ku si anu terus gitu. Nah, eta pikir dakwah mah senantiasa berubah. Anu salajengna ikhlas saling menasihati di jamiah akan menjadikan diri tidak merugi. Upami urang tos tekeresan nampi nasehat, antosan we kahancuran. Maka pan Ustaz Amin ge sering mengulang-ulang. Moal disebut jalma nu berilmu kajaba kersa tos kersa nampi titilu generasi. Generasi sahanapeun, generasi saluhureun, sareng generasi anu sarimbang. Anu salajengna terkadang kehadiran seseorang ke jamiah berharap ingin mendapatkan ketenangan setelah mengalami beragam masalah di rumah dan tempat kerjanya. Maka keramah tamahan dalam menjalankan tugas dengan penyederhanaan bersama agar perasaan bahagia dapat membersamai jihad jama'i. Sepertos aya anggota anu tara hadir pas hiji waktu hadir tong disurakan. Bisa jadi mana teh geus baluang di luar teh. Komono wae atuh. Cina ayah hadir cina dikir-kir. Jadi mata ayah dari. Nah, langka. Urang kedah terang karakter. Ayah nuk dikitukin teh biasa. Dan tukang herai. Ayah nuk dikitukin teh juga langsung itu ayah dari. Nah, maka ini kedah hati-hati. Itu kedah terang orang per orang. Nah, seueur di pemuda oge, Pak. Cina di imah liur cina. Ayah di pemuda bisa-bisa ngopi, Kak Imah liur deh ya. Maka kadang beban anu ageng di jamiah teh kedah aya pihak-pihak anu menyederhanakan. Jadi kasaha urang ngobrol teh kudu ngagambarkeun masalah teh gede, jeung kasaha urang ngobrol teh kudu ngagambarkeun masalah teh leutik, kudu ditingal saha anu kurang diobrolan. Ieu mah anggota karek asup geus dibere beban gede. Balik deui. Nah, maka kedah ditinggal oge porsina. Kitu. Nya samio sabata Rasulullah nya. Ada sahabat-sahabat senior anu diajak ngobrol intensif, aya sahabat-sahabat anu lapis kadua, katilu, kaopat, kalima kitu. Anu salajengna, loyalitas terhadap Islam adalah wajib, maka jamiah di antara wadahnya. Taat satia ka Islam wajib, maka taat jeung satia ka jamiah oge wajib. Da jamiah teh wadah pikeun Islam jeung kaum muslimin. 21 persis adalah jamiah yang tidak dibutuhkan namun diharuskan adanya. Maka loyalitas terhadap jamiah ini akan diuji dengan sesungguh-sungguhnya. Aya lingkungan di dieu anu wegaheun PJ Ulul Himah. Teu aya. Tapi sanes masalah diwagahkeun sareng henteu, tapi kedah aya. Salajengna, kesadaran akan kewajiban berjamiah dan amar ma'ruf nahi munkar akan menjadi kekuatan loyalitas. Pamitos sadar mah bakal sarerea bergerak. Anu bahaya mah nu tadi tos silih tiis. Alim silih sigeung gitu. Betapa kedah bersyukur lamun di jamiah seueur picarioseun. Palebah mana cenah syukur aja berarti sarerea ngemut eta teh. Anu salajengna tak kenal maka tak sayang, tak kenal maka tak loyal. Upami aya anggota anu saur urang teh kumaha nya cenah jelema teh di jamiah teh. Kalah tanda kutipnya ngalonyeng gitu tah. Jangan dihakimi dulu, tapi dibina bagaimana supaya dia setia kepada jamiah. Bisa jadi mana teh apa nilai jamiah teh cigah kumaha.
Jelamun urang ningal ayeuna Ustad Amin nugikeun ka teu damangna ngabela jamiah, lamun dipesek dina hate Ustad Amin teh aya naon gitu. Karena bab jamiah teh. Berarti pendidikan panjang teh. Nah, maka kitu oge okay, ketika urang mikah hoyong seseorang satya ka jamiah teh kudu ngalebetkeun naon kana manahna. Gitu, sangkan tiasa kitu teh. 24 perjalanan takdir saat dijalani dengan ikhlas dan ikhtiar akan menciptakan pribadi yang loyal. Nu kapam ka abdi kieu, Pak? Upami bapa misalnya abdi ngalaman terpaan anu berat di awal kahirupan, engke antosan dipayun bapa bade janten naon jeung bakal dijantenkeun naon ku Allah. Moal aya pamimpin anu tangguh di masa depan kecuali manehna pernah dulu mengalami masalah di masa lalu. Gitu. Jadi upami ayeuna nampi masalah teh sanes lumpat urang teh. Tapi ngadua ka Allah, ya Allah. Ya abdi bade dipasihan anugerah naon dipayun. Dugikeun abdi diuji cigah kieu. Doki aduh. Duk langsung ieu kartu anggota cenah abdi moal cios. Entong tapi bertahan berarti Allah teh percantenan. Engke dipayun urang bakal dipasihan kamulyaan. Terakhir, saling memberikan pelayanan terbaik, mencari tahu keinginan dan kebutuhan sesama anggota dan simpatisan Persis, rajin mengapresiasi dan mengevaluasi, peduli terhadap suka dan duka antar sesama, berusaha untuk mencari solusi masalah pribadi dan kelompok, maka semua ini diantara cara menciptakan loyalitas dalam berjamiah. Kembali ke Pak. Ari jantan anggota Persis digaji sabaraha, Bapak? Gaya. Nah, mangka kedah sering muji kanusanes, pami anjeuna ngadamel kasayan. Sareng kedah sering ikut berbelasungkawa, ikut prihatin, pami aya keprihatinan, ikut bahagia, pami aya nuju bahagia. Naha, da urang mah teh anu ngagaji. Bohong, Pak, pami aya jalmi teu butuh pujian, bohong. Da jalmi mah sanes butuh pujian. Anu ulah mah naon pupujieun teh tan ulah mah. Jadi kita memuji kepada orang lain itu sebuah lumrah. Tapi lamun anu ulama urang hayang wae dipuji ku batur eta. Kan ku rasa digambarkeun, apabila engkau melakukan satu kebaikan di dunia, kemudian engkau mendapatkan pujian, maka itu adalah pahala yang didahulukan man gitu. Yang urang jeung kahadean aya nu muji pahala anu di heulakeun ku Allah Subhanahu wa taala anu engke di surga bakal dijangkepkeun. Hatina eta teh isyarat ti rasul anu kapaham. Kedah seueur apresiasi. Aya anggota misalnya anu rajin, kurang teh di jantenkeun contoh, jantenkeun teladan. Aya anggota anu toh-tohan segala rupa dipasihkeun ka jamiah, kurang dipasihan sumangat, dipasihan doa gitu. Jadi engke teh saling berlomba dalam kebaikan. Nah, ihwatu iman, ieu panginten sasieur sabeunyeureun anu janten refleksi salami sim kuring dibina, diajar, dididik di jamiah. Mudah-mudahan ieu perkawis tiasa namih-namih ka sumangetan iwatu iman urang sasarengan di jamiah Persatuan Islam berjuang di nararaga izul Islam wal muslimin, kamulyaan Islam jeung kaum muslimin. Sok sanaos sim kuring yuswa nu 33 taun, janten aya 7 taun deui linggih di pemuda, insyaallah ke tepang tetep di Persis gitu. Da tetep urang teh sawadah gitu anu tadi mung abi mah nuju dititipkeun di pemuda, ari bapa mah parantos aya di organisasi indukna. Cita-cita urang sadayana anu tadi ngadamel miniatur kehidupan yang islami, maka mudah-mudahan uluwul himmah sok sanaos pimpinan jamaah anu kalebet akhir tapi dina amal soleh mah selalu terdepan. Sakitu nu kapihatur. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.